waktu anu geus kaliwat aya salah sahiji kenangan endah anu moal bisa dipohokeun. Nyaeta maraneh lur, babaturan 3 tahun babarengan, lain waktu anu sakedeung, loba carita jeung pangalaman anu tika detik ayeuna urang masih diingat. Maraneh anu setia ngadengikeun sakabeh carita keluh kesah urang, dicarekan ku indung bapa, diputuskeun cinta, jeung dicarekan ku guru sakola. Ukur babaturan anu ngarti sagalana. Ayeuna urang geus pajarauh lur, geus parisah, tempat nyarita keluh kesah. Mudah-mudahan maraneh sarukses lur, barogah pagawean. Komat nyalur, lamun geus sukses ulah poho kana taneuh, si poho rasana labuh. Isi paamprok di jalan atawa di mana wae, ulah poho nyalur, sapa urang, tanya urang, isi urang poho, nanya, nyapa maraneh, komat nyalur, tegur urang, lur, urang minta hampura, bisi di waktu anu katukang, boga salah ka maraneh, komat nyalur, ulah mau pohokeun, kurang silih alingan.